Bismillahirrahmanirrahim. Innal mu'allima saenyana ari mu'allim wa tabiba jeung dokter kilahuma eta ari duanana itu mu'allim jeung tabib layan sohani eta moal nganasehatan. Ida huma di mana-mana itu mu'allim jeung tabib teh lam yukroma eta henteu dimulyakeun itu tabib jeung mu'allim. Fasbir maka kudu sobar anjeun lidaika kana panyakit anjeun in jafauta lamun mikangewa anjeun tobi bahaka dokter anjeun. Bit ulah kitu atuh tobi bahakana dokterna itu daik atawa panyakit. Wakna jeung kudu ridho anjeun bijahlika kana kabodohan anjeun in jafauta lamun mikangewa anjeun mualiman ka mualim. Wa hukia jeung geus dihikayatkeun innal khalifata sanyanya na khalifah Harun Ar-Rasyid tegasna Harun Ar-Rasyid bahasa eta ngutus itu si Harun Ar-Rasyid ibnahu ka putrana itu si Harun Ar-Rasyid ila Asma'i ka Syekh Usmu'i liu alima karena supaya ngawurukan itu sehu ka itu ibnun al ilma kana ilmu wal adaba jeung kana adab. Para amang kana ningali itu khalifahu ka itu syekh yauman dina hiji poe yatawaddu eta keur wudu itu syekh wa yagsilu jeung ngumbah rija itu syekh rijlahu kana sampeyanana itu syekh. Wa ibnul khalifah jeung ari putrana khalifah ya subuh eta keur ngocoran cai almaa kana cai ala rijlihi natepan kana sampeyanana itu syekh Usmu'i. Fa ataba mangka nyela sahal khalifatu khalifah al usmu'i ka imam usmu'i fidalika dina masalah eta ibnun. Pakola maka ngadawuh itu khalifah inna ma ba'astu pasti nangutus kuring hu ka itu ibnun te ilaika ka anjen litu alima karena supaya ngawurukan anjen hu ka itu ibnun watu adiba jeng dipapatahan itu dipapatahan adab tata kerama itu ibnun mapatahan adab anjeun huka itu ibnun. Falimadza mangka naha kunaon lam ta'mur henteu miwarang anjeun huka itu ibnun biaya suba kalawan yen ngocoran itu ibnun alma kana cai bi ihdayadaihi ku salah sahiji leungeuna itu ibnun wayagsila jeung ngumbah itu ibnun bil ukhra ka ku leungeun anu sejen rijlaka kana sampean anjeun. Allahu a'lamu bissawab.